anu mana eta penting kurang diketahui. Sadahacan urang ngalaksanakeun ibadah anu sampurna, atanapi urang ngalaksanakeun taat ka Allah, maka perlu periyogi urang sadayana nganyaoseun syarat sareng rukunna ibadah supados urang sadayana ngalaksanakeun ibadah anu sampurna akhirna ditampung ku Allah Subhanahu wa taala. Sadayana ge harapan urang sadayana teh koyong ibadah ditampung ku Gusti Allah. Leres teh? Ngan syarat ibadah koyong ditampung ku Allah, urang kudu tumpon syarat sareng rukunna ibadah. Nu kumaha ibadah anu sah, nu kumaha ibadah anu mana eta ibadah teh tiasa ditampi ku Gusti Allah. Hiji, dina ibadah teh aya alat. Alat ibadah teh aya dua. Hiji cai, dua tanuh. Naon cenah Ibu? Hiji cai, dua tanuh. Apalkeun? Ke bakal aya ulangan. Alat ibadah teh sabaraha cenah Ibu? Dua. Hiji cai, dua tanuh. Perlu kurang diketahui. Cai heula nya nu galin da di dieu mah seueur naon? Cai. Ngan ke di mana-mana teu aya cai, tiasa nganggo naon? Tanuh. Aina ulang bahas lah cai, urang bahas cai we Ibu. Ieu terang Ibu cai teh, ieu terang cai Ibu. Anu kieu cai teh bisi teu terang. Ari cai anu kenging dianggo susuci. Cai anu kenging dianggo susuci. Tegasna cai anu kenging dianggo ibadah, wudu, adus, sareng ngaleungitkeun najis. Naon cenah Ibu? Cai anu kenging dianggo wudu, adus, sareng ngaleungitkeun najis. Ulangi tilu kali. Cai anu kenging dianggo wudu, adus, sareng ngaleungitkeun najis. Jumlah jamlehna sadayana ayat 7. Ayat sabaraha cenah Ibu? Ayat 7. Cai anu kenging dianggo wudu, adus, sareng ngaleungitkeun najis. Jumlah jamlehna ayat 7. Hartos teh? Apalkeun ayat sabaraha? 7. Hiji maus samai. Hiji cai hujan. Naon cai Ibu? Cai hujan. Tah eta cai hujan ditanean urang dina ember atanapi dina baskom. Tah cai hujan anu eta tiasa dianggo wudu, adus, sareng ngaleungitkeun najis. Matak Ibu, cai hujan cek dina kitab Nawadir itu tiasa jantan landon karena setiap panyawat. Misalnya urang gaduh panyawat naon wae tanekeun cai hujan salami saminggon. Saatos ditanekeun eueut salami saminggon ngan sateu acan ngaeueutna ngan ngucapkeun maca Fatihah 7 wangsulan, ngucapkeun surat Al-Ikhlas 78 wangsulan, ngucapkeun surat Al-Falaq binas kulau dibrobi Al-Falaq kulau dibrobi binas sawangsulan. Hartos teh? Jadi lamun urang gaduh panyawat, kedatang cai hujan, kedang datang hujan, ngan cai hujana naneana ulah melalui kenteng heula tegasna kudu langsung tiluhur naneana teh. Ulah melalui tatangkalan heula deui. Atanapi kenteng komo bisi kenteng mah bisi aya kotoran. Jadi kudu langsung tiluhur tanean ku urang
eta cai hujan teh tiap dinten salami saminggon eta cai hujan teh turang nan sade acan ngaweut maca surat Fatihah 70 wangsulan surat Al-Ikhlas kulhuwallahu ahad 70 wangsulan surat Palak kulang dibiru-biru Palak sawangsulan surat An-Nas sawangsulan insyaallah kanyawat naon wae bakal damang itu cek dina kitab Nawawi kartos teh ibu aya nu teu damang di dieu di bumina aya nu teu gaduh teu damang cobian eta ke upami hujan atanapi urang teu damang ye nyarari awak nyarari cangkeng maka sok tanean cai hujan salami tujuh dinten amalkeun eta insyaallah ku barokah cai hujan jeung barokah aosan anu diaos urang panyawat naon urang ge bakal damang insyaallah wallahu ta'ala eta aya keterangan dina kitab Nawadir kartos teu para ibu sadayana kartos teu eta manfaat cai cai hujan biasa dianggo wudu adu sareng ngaleungitkeun najis kadua cai anu tiasa dianggo susuci teh nyaeta cai laut ibu terang laut rakuh terang lautnya tah eta cai laut urang ambang ka laut pas datang waktu sholat atanapi urang junub atanapi urang rek ngaleungitkeun kokotor maka tiasa wudu adus ngaleungitkeun najis ku cai naon laut ngan pedah meureun cai laut mah raosna kumaha asih teu naon asih tau ge ibu tiasa dianggo wudu adus jeung ngaleungitkeun najis katilu wa maunari cai walungan aya walungan di dieu ibu tah cai walungan eta sah dianggo wudu adus sareng ngaleungitkeun najis kaopat wa maul biri cai sumur aya nu gaduh sumur di dieu jigana unggal bumi ayeuna mah gaduh naon sumurnya eta cai sumur tiasa dianggo wudu adus jeung ngaleungitkeun najis ras nomor kasabara ayeuna kalima wa maul ain cai anu nyumber sok aya geuning cai anu nyumbernya mata air ta eta oge sah dianggo wudu adus jeung ngaleungitkeun najis sapertosken cai anu aya di Cibembang di pasantren eta cai nyumber biasa dianggo wudu adus jeung ngaleungitkeun najis kageunap wa maul salji cai es aya ibu cai es terang ibu cai es di kutub geuning sok seueur es mah taya tauge tiasa diangge wudu adus jeung ngaleungitkeun najis terakhir wa maul barodi terakhir anu tiasa diangge wudu adus jeung ngaleungitkeun najis teh cai anu non anu tiis atanapi cai kembang ros hartos teu para ibu sadayana jadi jumlah jamlehna cai anu tiasa diangge susuci teh sabaraha hiji aya tuh tuluy dina pembagian cai aya opat bagian walmiyah sumalmiyahu anqasimu ala arbaati aqsamin tuluy ari pirang-pirang cai eta kabagi cai teh kana opat bagian dina cai anu tujuh teh aya dibagi deui ku ulama aya opat bagian. Sebenarnya cina ibu opat bagian hiji ayat tohirun mutohirun goyru makruh istimalu hiji ayat cai suci tur nyucikeun bari teu makruh dianggona naon cina ibu cai teh suci tuluy nyucikeun tuluy teu makruh dipakena. Ulangi bagian kahiji cai teh aya cai anu naon? Suci tur nyucikeun bari teu makruh dipakena. Seperti cai naon? Cai anu mutlak.
Cai mana? Seperti cai anu tadi, cai hujan, cai sumur, cai walungan, cai anu nyumber, eta cai suci tur nyucikeun bari teu makruh dipakena. Atanapi cai laut, eta oge cai anu suci tur nyucikeun bari teu makruh dipakena. Dalam arti alus cai hujan, cai laut, cai walungan, cai anu nyumber dianggo susu suci. Sabab eta statusna cai, cai anu suci tur nyucikeun bari teu makruh dipakena. Hartos teu? Jadi ulah sagawaya urang make cai. Sabab lamun teh mah urang salah make cai, walaupun ibadahna tarangna nepikakeun hideung, bisa teu sah. Engke gambaran cai anu teu beunang dipake susuci. Hartos teu? Jadi pegangan ulang mah cai anu mana kudu dipake teh? Cai anu suci tur nyucikeun bari teu makruh di kumahana. Dipakena seperti cai naon? Hujan, cai walungan, cai wahangan, cai lautan, cai anu nyumber, cai es jeung sajabana, jeung cai ibu. Hartos teu? Kadua, aya cai anu suci nyucikeun ngan makruh dipakena. Ibu terang teu makruh ibu? Ari makruh teh perkara anu dilakonan moal diganjar, kitunya ditinggalkeun ge moal disiksa. Ngan peda eta makruh teh statusna deukeut kana haram. Hartosna makruh teh dipikangewat. Cih ibu, kira-kira kurang baik lu dipikangewa? Hah? Alimnya? Iya mah dipikangewa ku Allah, ku Rasul. Tonggoran ini dipikangewa ku Allah, ku Rasul. Dipikangewa ku mito. Ha, weh, sapwe, weh. Dengar, nah, hirup teh. Galau, ku mau dipikangewa ku pamajikan atau ku salah. Ki, dengenahnya. Nama tak tinggalkan atu makruh teh, walaupun makruh. Komo ya dipikang ngewa ku saha? Ku Allah jeung Rasulna. Tah gambaran kadua aya cai suci nyuci keun tapi makruh. Dipakena seperti cai naon? Seperti cai anu dipanaskeun ku panon poe. Contoh, urang teh rek adus, rek wudu dina cai geus panas pisan panon poe, kulahna teh nepi ka keun caina teh panas haneut. Tah eta cai teh memang suci, nyucikeun ngan makruh dipakena, lamun eta cai teh nepi ka keun panas kusabab panasna panon poe. Kumaha cenah ustad ieu mah gering? Gambaran digolakeun. Ditaheur atanapi dina dispenser da abdi teh gering, lamun ku cai ti isman di atanapi wudu teh tiris, matak nimbulkeun bahaya, nimbulkeun panyakit anu banget, matak nambahan panyakit lamun make cai tiis. Kajaba lamun posisina urang gering. Hartos teu? Lamun ceuk dokter, ceuk medis, wayahna euceuk tong mandi atawa wudu ku cai tiis. Lamun euceuk mandi atawa wudu ku cai tiis, panyakit euceuk moal cageur-cageur. Kajaba lamun ceuk dokter kitu meunang make cai anu haneut, adus anu haneut, wudu anu haneut, tuluy ngaleuwitkeun najis ku cai anu manggo, caina anu haneut. Biasa eta teu makruh, lamun gambaran udur tegasna aya madarat. Hartos teu? Tah eta gambaran madarat anu dimeunangkeun. Jadi gambaran madarat anu dimeunangkeun teh hiji, matak nimbulkeun leungit nyawa, meunang madarat dilakukeun nu tadina haram jadi halal. Hartos teu, Bu? Lamun matak leungit nyawa sok sanajan tadina haram jadi halal. Contoh, urang datang ka leuweung, eueuh didahareun iwati bangke. Jeuk asal poko ngadahar bangke teh haram. Tapi lamun urang teu barang dahar eueuh didahareun salian di bangke, matak leungit nyawa matak maot, maka meunang ngadahar bangke. Ngan ulah wareng teuing, komo bakal. Hartos teu?
maka madarat eta jadi menang, kadina halam jadi halam, lamun matak leungit nyawa. Kadua, gambaran madarat anu tadina haram jadi halal, gambaran nimbulkeun leuwih parah panyakit. Seperti mana? Mandi adus ngaleungitkeun ku cai anu diharadu dipanaskeun ku panasna panon. Oh. Hartosna para ibu sadayana. Eta bagian kasabaraha? Kadua. Bagian katilu aya cai suci tapi teu nyucikeun. Aya cai suci tapi teu nyucikeun. Seperti mana ibu? Cai suci tapi teu nyucikeun. Terang teh ibu seperti mana? Seperti cai kopi, cai teh. Ya suci teu? Suci. Tapi teu tiasa nyucikeun. Ulah kena-kena jama beunghar. Adus atawa obeh teh ku cai sprit, ku cai susu, ku cai teh, ku cai Coca-Cola. Teu meunang. Walaupun eta suci, meunang di inu, tapi teu bisa nyuci. Atawa ieu cai teu kacampuran. Ya ibu cai kacampuran ku nu sejen teu. Tapi ieu cai sok sanajan teu kacampuran ku nu sejen bisa haram dipakena. Hartos teu? Sabab ieu cai pikeun minum. Lamun ieu cai pikeun minum dipake ku kumbah. Geus tuang ku kumbah ku cai minum, haram ibu. Hartos teu? Ngatak salah ti ibu-ibu bisi geus dahar. Tuluy ayeuna arek kukumbah, kukumbah rata di rata-rata kumunu gawe di bangunan. Kucai para tinggi, num haram eta teh. Alusna dibare kokom, bo. Kan aya siksana hiji awewe disiksa ku Allah di jero kubur teh, ngurilingan balong teh ibu. Kunaon sababna ngurilingan balong? Ternyata dosanana teh waktu mere dahar ka salaki, poho mere kokobong, cacak poho eta teh. Disiksa teh eta awewe teh ku Allah ngurilingan balong 1000 tahun. Mata kudu lengkap lamun nyuguhan kasalaki tah sanguna, tah deungeuna, tah caina, tah kokobokna, tah lapu kobokna gitu. Ulah setengah-setengah. Ulah nepikakeun salaki teh kulantang kuliting neangan heula deui naon. Cai pas rek minum geus dahar. Lamun urang bener-bener awewe anu nyayogikeun, anu ngahidma, anu ngaladen kanu jadi salaki. Hartos teh ibu. Ye ulah sagawayah ngaladen salaki teh kudu tong kagok, tong setengah-setengah ibu. Ibu, lamun urang setengah-setengah heunah teu? Hah? Jawab jujur, setengah-setengah malam Jumat meunah teu? Henteu. Nya kudu full. Hartos teh. Nah, nomor katilu cai teh suci ngan teu nyuci. Seperti cai kopi jeung cai teh eta meunang diinum ngan teu bisa dipake wudu adus jeung ngaleungitkeun najis tegasna teu bisa dipake susu suci. Hartos para ibu sadayana. Katilu. Kahartos atos teh. Kahartos ayo dimot atos. Terakhir kaopat. Aya cai teh cai anu najisin. Kaopat aya cai teh cai anu jelas ieu mah najis. Nyaeta cai anu katibaan najis anu posisi eta cai teh kurang tina 2 ulah. Contoh ibu, ieu cai sakumaha ibu, ukuranna sagelas. Sakuagelas. Tuluy ieu cai anu sakuagelas teh katibaan kuna najis.
maka yen cai anu katibaanku najis, najis nama naon wae ibunya. Contoh najis teh erek tai hayam, erek tai jelema, erek tai caca, erek getih, pokoknya nama najis nya. Kakeunaan ieu cai sagelas teh ku maka ieu cai anu sagelas hukumna anu tadina suci kulantaran katibaanku najis, jadi dihukuman naon? Dihukuman naon? Najis. Hartos teu? Kajaba cai anu katibaan najisna teh cai anu ukuran 2 kula. Ari cai ukuran 2 kula teh sakumaha hal? Aya 2 kulana balongna lain. Anu cai ukuran 2 kula teh sasiku saparapat jalma anu meujeuna. Lebarna sasiku saparapat, ngantungna sasiku saparapat jangkungna. Eta cai ukuran 2 kula eta oge jalma ukurna sikuna anu meujeuna. Ari ukuran jalma siku anu meujeuna mah kumaha? Jalma anu pas adeganana. Nu kumaha ari jalmi anu pas adeganana teh? Teu jangkung teuing, teu pendek teuing. Eta jalma anu ukuran pas adeganana. Seperti orang mana? Orang Arab ya ibu. Ibu apal teu si Arya Solokan? Si Al apa teh ibu kasih Al? Tah luhureun si Al awak jangkungna teh. Ya we lah tuh ka presiden saat Arab Saudi teh saha? King Salman apa teh? Nah, eta jalmi anu deulegana pas. Ukuran jalmi anu kitu. Ngan lamun cai anu 2 kula katibaan ku najis, dihukuman najis teh ibu? Dihukuman najis teh? Cai anu ayat sabalong lah meh deulieur mah nya. Cai sabak, ibu gaduh bak di bumi teh? Cai sabak bari ageung bakna. Katibaan ku najis jadi najis teh bak? Hah? Najis teh? Sok tong ragu jawab we sakayakina najis teu? Lamun najis, najis atawan teu teu? Coba ibu-ibu belah dia najis teu? Hah? Najis. Ibu-ibu belah dia najis teu? Henteu. Berarti ibu-ibu belah dia najis ya henteu nya. Lamun cai sabalong atawa cai sabak atawa cai ukuran 2 kula katibaanku bangke berit, bangke cacak, tai kotok, tai jelema atawa getih, maka hukumna tafsir. Kumaha tafsir teh? Lamun sabada katibaanku najis, robah rasa, robah rupa, robah ambeun, maka dihukumna najis. Ngan lamun teh mah robah rasa rupa jeung ambeun, maka dihukumna suci. Hartos teh beda jeung cai sagelas. Ibu ari cai sagelas mah katibaan najis, rek robah rasa rupa jeung ambeuk tetep dihukuman najis. Upami cai sagelas ngan upami cai sabalong atawa sabak mah lamun robah rasa rupa ambeuk najis, lamun teu robah mah teu naon? Najis. Hartos teh? Hartos. Tah kitu. Urang ulangi. Urang ulangi bisi poho. Cai teh aya sabaraha hiji ibu? Aya 7. Sebutan ci anu 7 teh. Hiji cai hun. 2 cai laut. Laut. 3 cai walungan. 4 cai sumur. 5 cai anu nyum. 6 cai 7 cai anu tiis atanapi cai anu aya dina kekembangan geuningnya. Sok aya geuningnya laras teu dina kekembangan, sok aya cai dikumpulkeun ku urang teh. Atos teu tuluy tina cai kabagi 4 bagi, tina cai anu 7 kabagi 4 bagi. Hiji cai anu suci tur nyuci
dipikir bari temakruh dipake. Nah, namina cai mutlak seperti cai anu tujuh tadi, maka etama cai suci tunucikeun bari temakruh dikumaha dipake. Nah, kadua aya cai anu suci tur suci tapi nyucikeun tapi makruh dikumahana dipakena, seperti cai anu dipanas keun ku panasna panon poe atana piku ditaheul kajaba madarat ku make caina tegesna gering atawan matak nimbulkeun kana leungit nyau wa tegesna matak mah mau maka teu nanaon make cai anu oge hartos teu. Katilu aya cai anu suci tapi teu nyucikeun, cai suci tapi teu nyucikeun nomor kasabar eta. Katilu seperti cai urut make atawa cai kacampuran ku perkara anu sejen, seperti kacampuran ku naon, ku teh, ku kopi, ku susu, ku gula, Sprit, Coca-Cola, Big Cola, Minola, ale-ale. Naon teh ibu merek minuman teh? Seueur lanya atanapi susu beruang milik seueurnya minumannya, atanapi Pokari Sweat, atanapi naon Adem Sari, atanapi naon Cingku, atanapi Larutan. Nah, eta cai anu kacampuran ku perkara anu sejen suci meunang diinum tapi teu bisa disusuci, teu bisa dipake wudu anu sabab leuwih najis. Kaopat aya cai teh anu haram dikumahana dipakena atawa teusan dipakena seperti cai anu katibaan ku najis. Ngan cai anu saeutik kurang tina dua kula ketika katibaan ku najis arek robah rasa rupa ambeuna tetep dihukuman najis. Ngan lamun cai anu loba katibaan ku najis tafsil lamun robah rasa rupa ambeuna najis, lamun teu robah rasa rupa ambeuna eta teu najis. Sok sanajan cai salaut, contoh cai salaut kan seuribunya tulu aya nu ngising di laut teh, maklum jalma nu ngisingna jalma doraka. Sabada maneh ngising sok sanajan saurang robah cai laut teh rupa jeung rasa jeung ambeuna, rupana beda, rasana jadi teu asin, ambeuna ge beda bauna, maka eta salaut jadi najis. Hartos teu? Lamun terma ka tibaan ku najisna teh jadi robah. Ngan aya cai anu dipake nginum tapi haram dipake susuci, lamun eta cai dicawiskeun pikeun nginum. Atawa aya cai anu suci tunjukeun ngan haram teu bahkan teu jadi ganjaran dipakena. Gambaran cai na teh tina rada gagasam, tegasna cai batur. Nang mau urang arek wudu atawa urang arek salat, arek adus, tujuanna mah adus rek ibadah. Ngan make wuduna cai batur, maka eta jadi haram. Sah teu wuduna ibu? Sah wae wuduna mah lamun cukup syarat rukun. Ngan peda ganjaranna moal munang. Lamun make caina ladang maling atawa beunang mah munang. Kartos teh para ibu sadayana. Kartos teh. Eta fungsina urang kudu apal. Bab naon? Bab cai. Parintis we nya tina bab cai. Kadua, alat susuci teh naon? Tanuh. Naon cenah ibu? Tanuh. Jadi di mana-mana henteu aya cai, mangka tiasa nganggo naon? Tanuh. Nyeta tanuh mah nu dinamian ge naon? Tayamum. Syaratna tayamum. Jadi ulas wakal make tanuh lamun masih aya cai, terkecuali aya syarat anu tertentu. Hiji, wujudul udri bisaparin aumarobin. Hiji, menangna tayamum teh
di mana-mana unggul. Seperti tadi, cek dokter, lamun teh mah make cai nya anjeun teh panyakit moal cageun. Maka teu nanaon tayamum ku taneuh. Tapi taneuhna teh sembarang taneuh. Lamun urang tayamum, ulah taneuh ti luhur, tegasna ngagali heula ibu. Kartos teu. Jadi kudu nyandak taneuh anu di jero. Sabab taneuh anu di luhur mah aya kemungkinan eta taneuh teh najis, geus katincakan ku kokotor teh ku anjing atawa katincakan ku naon we bisi aya kokotoran leres teu. Matak ngagali heula lamun rek tayamum ku taneuh. Contoh kan urang sok boga nu gering kolot ningnya. Aduh geus repot ieu kolot teh gering. Itunya geus teu bisa ka WC. Tapi tetap wajib sholatna. Jadi ulah kena-kena. Kuma ustad, ya kalau abdi mah geus kuat usik-usik acan. Boro-boro wudu. Tetap wajib sholatna. Cara anak kumaha lamun teu bisa wudu. Tayamuman kula. Cara tayamuman kadek ngalatanuna kudu tilu jero. Jero. Artos teu. Jadi menang tayamum teh di mana-mana eueuh di mana-mana ubur make cai. Jadi cek kesehatan, ulah make cai, bahkan ulah antel cai, anjeun manggis kesebut manusia anti air. Jadi ku taneuh. Kadua, menangna tayamum teh ku sabab geus waktu asup sholat. Lamun geus datang waktu sholat, lamun neangan heula cai, matak beak waktu sholat. Cai itu di tempat di lemur teh. Neangan kulantang kulinting kadi eueuh cai, lamun teh mah ayeuna urang teu salat ayeuna, salat bakal jadi kodok. Contoh, salat duhur teh geus deukeut ka asar. Sementara urang kudu wudu heula, ari rek wudu eueuh naon? Eueuh cai neangan ka ditu ka dieu, lamun neangan heula cai, aya cai mah cai di paramon kan jauh. Ngalamun ini telah ka paramon, waktu salat beak. Maka tong ini ka paramon, geus we tayamum neangan taneuh nu aya. Wudu weh, kutakunaon, kutaneuh tayamum. Kumaha cenah ustad? Aya deui pertanyaan, eueuh taneuh oge. Cai eueuh, taneuh eueuh. Wah, ieu jelema hirup di mana ieu? Di planet mana? Cai eueuh, taneuh eueuh. Sedengkeun salat waktu salat geus rek beak. Kumaha tah? Ah, geus we salat. Dihormati waktu sok sanajan teu boga naon. Wudu ngan ke lamun geus aya taneuh jeung geus aya cai, salat mah eta kodoan. Cenah tadi geus salat, eta mah salat teu boga wudu. Nah atuh make salat, nah hormat waktu. Kartos teu. Geus aya salat bae teu boga wudu ge. Allahu Akbar. Ke geus dalse, geus aya taneuh jeung geus aya cai, kodoan salat anu tadi. Jadi dosa teu ustad? Teu dosa. Bahkan alus eta jalma geus ngahormat waktu dina posisi rek wuduna eueuh cai jeung eueuh tang. Hapos teu. Duh, masyaallah. Kahatos teu Bu, lamun teu kahatos ge ditaroskeun terakhir di ibunya. Bilih aya nu naroskeun mangga ke terakhir atawa aya nu tarosan. Incu ibu nu aya nu tarosan mah ulah ibu-ibu. Katilu syaratna tayamum teh tolbul ma'i ngesneangan cai. Masya Allah nuhun. Ibu, lamun urang mere tuangun atau mere leuteun kana ngaos, ganjarana baladab ibunya. Badab eta teh ganjarana. Tak isukan mah marawa. Katilu syarat tayamum teh ngesneangan cai. Kaki dua geus diteangan cai teh. Kakaler geus kakulon kaluhur ka handap geus eueuh ngagali sumur ge geus eueuh cayan. Naudzubillah tapi nya ngan ieu mah contoh gambaran. Eueuh cai urang teh geus milari cai kakaler ka kidul ka wetan kakulon. Ah, geus putus asa we tah ti dinya lamun geus neangan cai maka teu nanaon urang tayamum hutan. Artos teu atawa aya cai ngan kudu dibeli bari jang beulina duitna eueuh teu nanaon tayamum atawa aya cai ngan lamun dipake wudu adus eueuh jang inum heulakeun mana teh ibu heulakeun jang inum
atawa aya cai jaminu. Ngan ieu teh jam sasatuan. Malum sasatuan urang teh kudu dibere cai minum, maka heulakeun sasatuan. Kajen teuing urang tayang kakaramunan tayamum eta mah. Hartosna. Kaopat syaratna ayeuna naon teh? Tayamum teh bisa meunang ngalaksanakeun naon teh? Tayamum teh nomor kaopat udur makena cai. Sapertikeun tadi teh nya. Lamun make cai matak nyebukeun madarat. Kalima syaratna tayamum teh nyaeta kudu ku taneuh anu suci. Kumaha cenah lamun tayamum ku tipung? Malum tukang gorengan. Tayamum teh ku tipung jeung tarigu. Teu meunang kudu ku taneuh, kudu kakebutan. Bari tayamum ibu cukup tayamum mah anggota tayamum mah wajah jeung dua pandangan. Contoh. Contoh ibunya, urang nyiapkeun taneuh, misalna ieu taneuh ibunya. Sana ieu taneuh, siapkeun, dihanapkeun urang teh taneuh. Urang rek tayamum, tapi taneuh suci ceuk tadi ge nya, taneuh anu ti jero lain ti luhur, sabab ti luhur mah bisa aya kemungkinan najis. Taneuh disiapkeun wadah. Urang rek tayamum, antelkeun ieu pandangan, ramo. Tak antalkan karena tanah, nggak sedia antalkan karena usap niat nawai tu tayamum mah listibah hati solat pardon bagi Allah. Seperti uduwe, ngan kerik pas rek usap kanangan keperukan lah iya, nggak ada lah dikeperukan di dia di nawadah iya di nusajen keperukan kia supaya iya tenawan murak satus usap nawan narai. Kartos teu. Tarus geus dikepukeun kieu wajah jeung kumaha cenah lamun adus? Adus oge tu kudu gugulingan. Dina tadi urang junub. Eueus cai rek mandi. Maka tayamum tu kudu gugulin ti kantina naon? Anu awak teh kusana dibalur ku taneuh. Teu kudu cukup eta oge nalengitkeun hadas adegeum oge ku tayamumna nyaeta wajah jeung dua pandangan saperti dina wudu. Atos teh. Katos teh ibu sadayana. Eta bisi urang dikersakeun eueuh cai. Atawa aya cai ngan posisi urang teh keur di kapal terbang. Ibu kantos nu numpa kapal. Ka kapalan atuh kantos. Urang di kapal terbang kan otomatis di kapal malawinya datang waktu sholat gitu kan, maka solusi nanti naon kumaha cenah kiblatna asoknya kiblat dari kiblatna ibu nepikakeun ka luhur kartos tuh ulah kena-kena di luhur ulang tinggi kiblat ibu sholat ikut tunggu karena kakak-kakak betul dah kiblatna kaabah mah ibu nepikakeun luhur. Jadi tenang naon, jamaah anu salat di bulan, aya ibu anu salat di bulan. Tenang naon da Ka'bah mah di kaluhur kiblat. Saeta penting apa naonna cenah ibu? Ilmu na dina tayamum. Tuluy timbul pertarosan. Kumaha cenah ustad? Lamun anggota bulu urang aya luka. Misalna dina panangan urang teh aya raheun, otomatis ku dokter teh atawa ku suster ku bidan teh dibungkus panangan urang teh ku hansap las atanapi diperban. Sok aya nu kitu lain. Sementara dina anggota naon? Wudu. Kumaha cenah solusina? Solusina gampang. Sebelum diperban eta anggota nu luka teh kudu heula wayahna cing sampurna. Kumbah heula eta luka bari wudu. Geus dikumbah eta luka bari wudu kakara diperbanan. Geus diperbanan ketika batal wudu tuluy erek wudu deui teh cukup nu dikumbah mah anggota anu teu diperbanan, anapon anu diperbanan mah cukup diusap niat ditayamum. Kartos teu bisi boga
kolot atau dulur anu gering diimpus palebah panangananya. Aya kan? Ye mah wayahna mah teh kudu salat. Da salagi hirup mah salagi hate hirup mah kudu salat. Kumaha cenah salatna? Wios ku abdi ditayamuman. Ya. Wudu biasa dikumbah palebah wajahna lamun teu udur make cai lamun gambaran kaluar tilu tadi. Ngan palebah impusan dikumaha? Diusap ku taneuh ditayamum. Eta naon ku we palebah di perbanan ieu. Nah eta pentingna urang ngaji bab naon? Tayamum jeung bab cai. Hartos teu bari sadayana. Mangga ayeuna bini aya nu panasaran. Bili aya nu bade ngaroskeuneun. Bili aya nu teu hartos. Sementara semat eta ulah. Hartos teu? Sementara semat eta ulah bab naon? Bab cai alat paragi ibadah, alat paragi suci, hiji kunaon? Ku cai, dua kutan, bahkan ke aya alat paragi suci teh ku batu. Nya, eta mah gambaranna lamun naon? Meper. Meper ku batu aya sarat-sarat anu tertentu. Mangga ibu beli aya taroseuneun. Anu haruskeun ibu. Mangga. Play by ES card. Wudu nganggo gayung disukan, bahkan upami urang wudu nganggo gayung disukan tiasa. Mangga wudu nganggo gayung kan wudu teh misana kokocor aya nu panangan langsung ka dieu. Ah hayang simpel mah antalkeun we naon wajahna kana naon kana keran geu tah. Aya nu dina naon mah dina bab mah digayungan disiukan mangga tiasa utama eta ku tiluhur dina gayung digayung siu. Bahkan urang ayeuna misalna luncat kana naon kana balung atawa kana kolam renang luncat tolong niat wudu cengkate buka wudu hartos teu asal balongna nu badar hartos. Jadi biasa wudu nganggo naon? Nganggo gayung. Atanapi ku panah, bahkan dikucurkeun diantalkeun urang ge karena naon? Karena pancuran, karena kocoran, sah kieu we antalkeun bari diusap. Hartos teu? Awan di mana? Ieu we. Hartos teu? Utama ngan utama tiluhur dia ke tata cara wudu anu bener kamari di Tegal Jambu nya aya nu ngos ka Tegal Jambu teh dia aya sabab urang cung-cung anu asup ka Tegal Jambu tah dibahas di dinya praktek naon wudu anu bener tapi engke lah urang bahas di dinya nya kana naon ngapalkeun sok manawi aya terus kana deui. Ulah oh, anu tos dianggo tayamum mah sakalian-sakalian tanuna. Teu kengeng dianggo deui. Bahkan tayamum mah teu bisa kieu yeuh. Usana urang tayamum duhur. Ah, pas erek salat asar teh teu tayamum deui. Teu bisa, beda jeung wudu kan. Urang wudu duhur, teu batal di asar, tiasa wudu duhur dianggo salat asar. Tayamum mah sapardueun sapardueun. Urang oh tanuhna, sami tanuhna ge tos dianggo piceun enggal mah enggal adi milari mah enggal adi jadi mustakmal bikin lagi cari lagi mohon upami misalkan ka guru sepuh teh damang repotnya mohon biasana naon mohon mohon cara wuduna atau menggunakan air atau pedah tayamu sor tadi ge upami teu damangna teu madarat nganggo cai sae nganggo cai. Ya, pamit teu madarat cek dokter teh. Ngan cek dokter teh ah imam madarat tong nganggo cai tong kena air anti air. Biasa ku tayam, tayamum. Posisina dalam keadaan poros beda bisa ke mana-mana itu kan tidur itu tas gas kerja sapa apa posisina orang tua teh. Mun. Ya teh
Bade kucai mangga upami teu matak madarat kana penyawatna kucai. Upami ku taneuh mangga. Eta mah pilih-pilih. Mun atawa urang tayamuman tong kudu teu damang, kan teu damang tos teu asa gerak nya, teu damang tos teu asa gerak. Kurang we. Soal jiga ngawudu anu maot. Nya. Kitu. Jadi niatana kurang. Na we sok niat sok mah ku abdi diusapna. Sok mah niat misalna tawa ki niat kurang diusapna lamun tayamum. Lamun cai nya meureun usapkeun. Nya kucurkeun usapkeun. Angga hota udina. Tah anu tadi nu diperbanana lamun ku cai cukup diusap. Nah. Anak cucu. Lah tiasa kanjeng tadi oge tiasa adus nanggo cai anu panas atawa anu han maksud panas teh haneut geura panas sebenarnya. Maksud panas dinya teh haneut maksud simkuring teh da pira ku cai panas. Tiasa upami memang ulang teh lamun nanggo cai tiis kan subuh mah tiris. Madarat upami cai adus ku cai tiis omong gering mah geus kolot marmatik istilah kitu nya maka teu nanaon atawa ku cai sawar ngegas teu nanaon mangga biasa ya jadi teu makro makro sote lamun posisi teu tiis teu madarat make we cai haneut makro tapi posisi isuk-isuk kan tiris atawa madarat garing teh kata nanawan itu jadi makhluk bahkan halus kamu lalu bikin obat kartas mangga ya taras kanan deh enak apa asal temoknya ayah kekebulan ayah kekebulan tanah bari dijamin bersih jeng suci nak low battery please charge biasa sok ayah dina kapal beli keraco asal ayah kekebulan biasa dianggonor ayahmu bari yakin bersih suci. Mata cek tadi oge solusi anu paling tepat pikeun tayamum hayang yakin suci mah geus we taneuh nanti di jero magali khusus marang tayamum mangga oh. Ya, jangan salah. Namanya itu juga. Anggok lut-lut yang awal. Sok, yes. Wah, mana? Kan suami. Maya bae ada bae mana-mana. Satu cumaha. Tapi kan urang bae nyari debu tadi na kaca atau di na cok. Tayamumna teh. Oh nya. Nya biasa. Kela cideuy. Mun. Mun siap-siap. Jadi di luar jalur. Mun. Tapi sang suami atau batal. Mun. Sedang suami kan teu batal. Tak kumaha? Upami bade bobol kan disunahkan ka bola. Terus pas pertarosan kaiji tayamum kumaha tayamum aya kakebo dina jok mobil jok kereta geuningnya biasa teh asal yakin eta kakebo teh suci biasa komo meureun dina mobil jeung kereta mah yakin suci lain kakebo di luarnya kakebo di dalam eta pasti suci dataya cai biasa teu naon antalkeun sok aya dina kapal geuningnya antalkeun kana jok tayamum biasa asa aya kakebo kakebo tanuhnya lain kakebo tarigu tipu lain kakebo tanuh eta kitu maenna pertarosan kaji atau sami sareng ibu-ibu pertarosan kadua kancena urang teh bade kulem teh kudu gaduh naon kudu bahkan urang sare teh kudu posisi keur boga naon kudu jabab sare jama anu boga wudu mah ketika dicabut nyawa nah ge bisa jadi husnul khotimah
maot mawau boga wudu dawa wudu kumaha cenapan sarete meureun sok dikekepan atawa ngekepan salaki meureun jadi otomatis batal wuduran teh maka eta teh direken seolah-olah urang tiga wudu asal memehna urang boga naon wudu cenanya bak salaki jadi batal da berhubungan naon teh intinya berhubungan suami istri maka direkena seolah-olah statusnya boga wudu asal memehna boga naon wudu walaupun statusnya batal wudu urang teh ceuk pikirana mah tapi direkenana teh dina pada boga ganjaranna seolah-olah boga wudu sabab niat rek sarena boga naon wudu da pasti meureun ceuk Imam Syafi'i mah nya berhubungan intim teh teu boga naon teu boga wudu sabab urang teh kawin ka budak baturnya nya salaki urang teh budak batur meureun. Leres ibu, berarti tak boga wudu dah batal cek imam sampai imam. Tapi seolah-olah boga wudu, lamun diniatan rek hubungan nanti, memeh nanti naon hula wudu. Memang secara pikir mah batal naon wudu na, tapi secara hakikat ganjaranna eta jalma teh seolah-olah boga naon wudu. Sabab memeh sarena nganiatan boga naon wudu eta cek imam Syafi'i. Ayakan imam anu sejen anu teu ngabatalkeun nya. Lamun cek Imam Maliki mah antar suami istri teh lamun aya syahwat batal, lamun aya syahwat batal. Itu kan? Lamun cek Imam Abu Hanifah mah gitu nya, arek aya syahwat, arek aya daya syahwat teu batal. Kartos teu Bu. Jadi urang kitu nya. Misalna daku urang memes sare sok sanajan teu ada jeung salaki, memes sare urang wudu. Ku sarena ge sebenarnya mah geus batal wudu urang teh. Kartos teu. Pan batalna sare, batalna wudu teh diantawisna binaumin nya. Tapi sarena anu lain diuk. Kan urang otomatis sarena nangkara batal wudu. Tapi saolah-olah eta jama teh dawa wudu sabab niat memes sarena teh wudu heula. Kartos teu. Bisi teu ngarti mah kieu we lah. Cek pikir mah memang batal wudu teh ku antel jeung salaki teh atawa ku sare ge geus naon batal tapi ku lantaran urang niat rek sare teh boga naon wudu maka seolah-olah eta jalma teh dawa wudu hartos teh bahese atuh berlaku rek berhubungan teu naon teu batal wudunya berhubungan online jeung salaki meureun teu bisa kitu kan. Matak seolah-olah urang teh boga wudu. Matak rek berhubungan jima oge supaya budak urang sae turunanna saleh salehah boga wudu heula walaupun kieu bakal batal ieu wuduna. Kartos teh. Jika kieu ye kaluar babase tina parji tina bobogaan eta najis ibu. Kan aya cai mani, aya cai wadi, aya cai madinya. Ibu, lamun urang geus capek sok baseuh tara babogaan. Bae aja imah pikir pak punten nya. Ieu mah lain jorang. Babogaan urang teh sok kesangan sok baseuhnya. Lamun geus capek atawa mangsen urang teh hayang jima. Ya, mangsen sawat gede tarik pas dicabak teh nah baseuh kesangan. Di amuan bau tarasi misalnya. Saya teh sebenarnya mah najis kudu dikumah. Kulantaran merek berhubungan sok kaluar baseuh kan ya. Eta teh kan naon atuh ngaranna teh pangleueur lah. Supaya teu peret ya dihampura. Da meureun repot kuraku pas mangsreng-mangsrengna salaki urang rek ngasupkeun atawa urang rek ngasupkeun, kik atusan kajaban heula kumaha heula repot kan. Kaburu ateh kaburu teh hayang kana teh. Matak dihampura walaupun najis. Lamun posisi berhubungan. Kartos teh Bu. Kagitu nya. Jadi ulah sieun urang rek sare teu boga wudu nya pedah patak atawa jeung salaki asa urang niat rek sarena dawa wudu sok sanajan antara jeung salaki ngeukeupan atawa salaki ngeukeupan maka eta mah dihampura saolah-olah urang teu boga ngajaran dawa wudu. Kitu cek dina hadis. Mangga aya nu sanesna naroskeun. Untung ayah kena waktu. Ya. Oh, iya.
Nah, orang sepuluh kitunya, misalnya dina balong, atau dina bak hulu, lain dina pancuran, lain dina pancuran mah otomatis muncul ke handapnya, kapiceun. Atau dina pancuran heula, dina pancuran dikumpulkan ke urang. Nepi ka kana dua kula, meunang teu dipake hulu deui. Meunang eta mah. Ieu mah cai urang hulu, ngucur deui cai urut hulu teh kana naon? Kana balong. Asal balongna ukuran dua kula, maka teu jadi mustamal. Ngalamun dia mah urang wudu hitang neang ku ember bari emberna leutik, maka mustamal eta mah tong dipake wudu deui. Kajaba urang mustamal eta teh dikumpulkeun deui jeung mustamal. Nepi ka kana aya dua kula, meunang dipake wudu. Sasiku saparapat ukuran cai dua kula teh. Atanapi cai najis dikumpulkeun jadi hobah deui rasana teh, seperti imut lah maka biasa dipake wudu deui. Itu panjenengan masa nah gitu ya. Jadi di hampura urang cai wudu dina balong atawa dina kolam renang kan agungnya wudu teh kieu lagi nya otomatis cai teh turun di kana eta mah kan posisi anu handapna aya naon dua kula oh di hampura eta mah kecelakaan eta mah di hampura nya adas sok ngecelak ini kan dia di hampura itu mau ngecelakan kita enggak manawi ayat taras kembali sebelum ditutup daya atau sebut daya taras kembali beli ayam untuk ngartos pembahasan tadi ngartos ibu sedayana ngartos teh alhamdulillah ya rabbal alamin kami ngartos teh kedadi terangkeun deui nya insyaallah panginten kapayuna urang bahas nya praktek wudu praktek salat praktek tayamum praktek susuci ku watu duluy naon wae perkara anu matak haram dipake jeung meunang dipake itu nya wah panjang kene hidunya ye keseharian urang tuluy ke kadituna mah terakhiran hak suami istri hak istri pada suami hak anak pada orang tua kepada anak tuluy ke kadituna hak tatangga hak balaya hak dulu lah panjang kene ibunya cing panjang umur cing sehat sakitu panginten anu biasa dibikin kirang sarang langkung nanya mungkin dihapunten wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.